Aki jeung Balon karya Ami Raksa Nagara. Beurat teuing lengkah Aki ngukur jalan. Kota Bandung geus biasa ku Aki mah dilengkahan. Dibaturan sobat ngaran rancatan anu rantuy digantungan barang-barang kaulinan. Kakapalan, kukudaan, tarompet henteu tinggaleun. Geus biasa unggal poe ka unggal budak nawarkeun. Ujang, Eulis, yeuh tingali barang Aki geura galeuh keur ameng engke di bumi. Aki, Aki, da abdi mah hoyong balon. Deudeuh teuing kasep di Aki mah henteu aya. Niupna oge Aki mah geus teu kawasa. Ripuh teuing da kedah nganggo tanaga. Ari Aki sakieu nya kakolotan. Mending oge kasep ieu yeuh kokoleceran. Lamun angin muterna teh aduh jeung tarik pisan. Resep teuing engke ameng lulumpatan. Aki ka dieu ketang da abdi mah moal meuli. Ulah kitu kasep bet abong ka aki-aki ceuk sepuh mah kasep ngaheureuyan teh pamali. Hiji dua lengkahna teuing ku beurat. Aya hate milu lewang paur umurna bret pegat. Teuing di mana si Aki tetep nyamatu. Boa dina iuh tanjung atawa di payung layung. Ngan nu nyata kulitna asak ku poe. Aki mun ngajoprak sisi jalan saha teuing nu nulungan. Aki mun ngajoprak di jambatan di mana nya pamatuhan. Aki mun umur pegat di jalan saha nu rek ngarawatan. Aki, Aki rek ka mana lamun panon poe sare.